Saha deui nu nelepon jadah dongan. Ocol. Halo, Col. Halo. Di mana? Ieu aing tempat biasa. Oke, oke, oke. Ya orang jemputnya. Oh, geran, hese amat sih dia. Pelakekan bae jeung geran. Tungguan ku aing, oh. Siap, siap. Oke. Ya, ya wae sih. Aduh. Oh, di aing jalan-jalan. It's the motherfucking Eagle Double G. Hese amat. Aing poho jalan ah. Aku aing cai aku isi telepon di dieu. Tempat biasa. Terus jadi balik deh, bro. Jadi aing kena PHK ieu gue. Lockdown. Mas. Mas balik ayo. Aing col benang PHK. Gara-gara corona aing lu. Lieur aing col. Bahkan kurang anu susahnya. Bos kayak gitu sih. Aing kontrakan can bayar ieu euy. Kota urang. Ces. Angkat. Alhamdulillah nyampe. Siap, coba. Emang ya si kukut doang ya. Selamat alhamdulillah next kukut. Bukan kaleng-kaleng. Aing pada panas-panas dah dia mah. Siapa gagah lainnya? Siapa karena saya juga gaya be. Aneh aing pelekekan be. Daripada lu mah pusing urang. Atuh pusing pelekekan kan ya aing. Aing malah balik kedeung. Weh, sia mah. Atuh aing salaman lah ka kolotnya. Geus, nu adanya. Salam. Ya, kolot. Nuhun ya nuhun. Cip. Duh, ayo lah. Launan, sing kacogak. Saha deui mah rare amat euy. Assalamualaikum. Lah, ya. Suwe banget. Panas geus di Jakarta. Aduh. Susah. Belul. Assalamualaikum. Kalau eueuh deui aing. Pusing. Ieu kamarana budak karehe amat. Aing balik di Jakarta rarehe kalima loba nu nganggur. Coba inget neangan budak heula yeuh. Sendal mana deui eueuh kolot aing. Aduh, mentang-mentang aing balik di kota susah. Sendal bae eueuh kolot aing diumpet-umpetkeun. Aduh, pusing pusing. Saya budak heula lah nyeker tah bodo amat. Weh, ieu. Saha deui ieu? Ngalangan jalan bae aing susah ieu pusing ieu. Mana deui lah? Waikis, naon deuleu aing mah aya budak pamuda tuna itu kakarek datang di Jakarta. Laju kumaha ya urang? Urang pentaan bae duitna. Ih, dia penjelasan otakna. Jadi wifi. Emang boleh wong gunung kulir. Atuh bangga wong tuan. Aneh sih kak. Hebat. Hebat. Oh, geus kieu lah hayu. Ayo. Rareki lembudak. Ih, ih, aing ada budak Jakarta tuh. Mana? Tuh, tuh, tuh. Eh, bujing. Orang jailan kita. Hayu. Apa misalnya kayak orang tolongan, cek tolongan, minta duit nah. Eh, heueuh ujungnya jeung awi pi. Heeh, gitu. Boleh. Oi, kenapa dia? Aduh, aing ngaguling dia mah loba kasus. Ayo, aing bantuan. Bantuan, aing bantuan. Tolong aing aduh. Nya amat dia. Iya. Aduh. Mun yang mesti tolongan aing. Minta duit ya. Minta duit yo. Wah, dia mah aing balik di kota ge susah beneran be. Ampura be aing. Ngomong bae dia atau boga duit mah. Aduh. Bocil, bocil susah doang lu nge. Aduh. Hari ini mah benar-benar sial gua. Rokok aja kagak punya. Ah, jukut aja lah gua embat. Mana lagi bocah-bocah inilah. Samperin kagak ada. Tahu kali ya kalau gua lagi susah. Aduh. Ada kepik nanya doang. Biasa bae rame di dieu. Rehe bae. Tentang aing keur susah. Balik di Jakarta bangsat, bangsat. Mana di telepon bae begitu ku aing lah. Para pusing aing. Wah Santa, ya, mana di ada di Jakarta geger bae, balik-balik bae. Ih, pamajikan nu mah meureun eta nu nelpon, nu kerja di TKW teh ya. Apa sorangan meureun? Itu HP urang mah. Halo, Wak. Col, Di mana? biasa aing jeung sinya di apartemen pinggir cai. Wah, aing teangan ti keur tadi, rada eueuh bae. Bagus kayak kadinya. Nangguan. Oh, geura aing nangguan di dieu. Yo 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 yo. Oh. Beres. Pusing neangan budak rada lah. Iya, si betul aing lah. Pusing. Heh, otak aing adem. Heh. Parah lu budak marah lah budak. Lah, aing budak deui ya. Ya kopi jadi agar kenal kurang duit pula ya. Oh, si radio yuk. Kayak budak Jakarta makin meuli deui. Oh. Beuh, karak mah indah ya tempat yang ngising. Geus mah dia, Edan. Bari ningali sunset urang ah. Bari ngising indah. Sia ulah deket-deket ngisingna. Pamali, pamali. Riweuh Jauhan tuh. Ke orang jengkalan, 3 jengkal cenah ge. Tilu, tah di dieu maneh. Weh, ari si aya naon ngaganggu we tuh. Punten ya, Kak. Punten ya, aduh. Aing stimulus beuteung. Ih, saya ingin betul bisa, Col. Ayo ge. Kemarin kan tadi. Kumaha cager aing? Alhamdulillah aing cager. Cager lah. Wah, cager atuh. Mau pasukan ieu. Sia aing keur ngising gitu tadi ajakan ngopi ku pohara-pohara teuing. Bantu nempo jeung tadi. Ya Allah, jadi pinari ieu. Di sebuah kudu di dieu. Oh, ya ngopi duaan bae. Ya geus naik heula ya apartemen ya. Hampura aya saktina doang ya. Naik burung ya. Naik, naik, naik. Naik atuh nu ti kota heula tuh. Iya jeung teu jauh. Si mah teu make sendal. Kita ari aing lagi tapi lah, geus make sendal. Mai. Usaha ongkos. Usaha ongkos dulu pakai sendal kos kotok dia. Kan itulah. Aing susah aing balik ge di Jakarta. Barang ka imah aing. Terus aing naik heula lah. Naik we nu make sendal naik, nu make sendal. Terus ya dinya we, dinya we, dinya we. Aduh. Nah, eta beta. Kayak hampura aing dorongkeun teu kuat yo. Aduh. Turun pisan yo. Terus nyapa dia mah teu make sendal. Kieu lur, aing tadi ka imah balik Terus? Make sepatu. Barang geus dibuka aing turun deui. Neangan dararia ye. Sendal kan eueuh di aing. Udah aku ye. Aing meureun disebutkeun. Atuh make tali plastik we ye, plastik teh kadieukeun. Doang sepatu. Barang aing neangan dararia. Budak laleutik digawean aing. Gawean kunaon? Nguncepkeun. Atuh ditarik pakai tali nguncep aing. Goblok. Iya iya. Ku bocah duaan. Oh. Ya Allah. Maneh mah. Ah budak eta mah Mas waktunya. Jarail. Jarail. Hei, ngarokok ya. Ayo, ayo. Siapa ngarokok tuh? Urang we wae. Rokok, Rokok ye. Ya Allah. Aing, Urus barasa. mah di kota. Lain di kota Kamari, kumaha anjing. Musim corona. Sing. Di kamari, Col. Lu aing batur aing balik ke Jakarta. Susah di doang dia kieu teu boga rokok, teu boga duit. Geus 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 ngopi heula ngopi. Ngopi mah. Ya, udah balik di kota budaya karena amat. Orang sebenarnya mah balik nama duaan yang si Ojos. Si Ojos. Heeh. Cuma si Ojos mah balik tadi keluar-luar deui, main mah ngerem langsung di imah. Aing mangan kitu bae lah, neangan dararia kitu. Kieu wae aing kana sorangan nya, aing balik di kota dinya. Boga susah, ya ampura bae. Ya, susah bae cari tanah we eta anu di Jakarta balik ke aing boga duit sakoper. Eta jeung daria nu nganggur dak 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 gitu. Eh hebat eta Col. Ieu mah. Modal kamari pan budak balik di Jakarta diinjem duitna ku aing. Alasanna corona bae corona. Eta teh aku gue eta mah keur pandemi pan ieu seluruh dunia. Kumaha urang saling ieu bae lah, saling ngartikeun di lembur. Lain-lain pandemik sugan aing di lembur doang nu beunang. Horeng di kota beunang sarua. Sarua bae malah lebih parah di kota. Gedung-gedung hotel-hotel ge di stop kabeh Oh, gitu. kunaon mah, heueuh. Eleh eleh ku urang di lembur, Eleh. rokok-rokok mah aya. Alhamdulillah. Mana keluar ge gararati di kota mah. Gitu. Pakai masker lah, teu pakai masker mah di penjara, kumaha repot pokokna mah lah. Makanya orang balik ge ye maksakeun daripada susah di kota. Jauh baraya di ditu sorangan bae urang di kota ye nya. Geus balik bae urang. Kieu Deui coba balangsakna. Eh, kedeung ya. Ka mana? Geus deui euy. Aduh, urang ge tadi keluarkeun heula. Ya masalah batur nu bising dibawa kinah ngopi heula. Tah betus akhirna makan. Aduh lur, lain ieu. Tadi aing maksakeun ieu aing ka dieu. Bang kuari di dieu aing kawawa. Teh ketemu di mana si Ocol? Tadi bilang. Eh kedeung nya ngising heula ka dieu ya. Oh, Geus geura ka itu keluarkeun heula, meh rampak. Heula nya. Oh, Jurik bae tah wa. Kubu mah hayang nyusu. Susuan heula ge lah. Mana susuna di? Aing kayak marang dabe kitu. Sakali jeung aing nang nyusu. Bisa bae dia yo. Geus geura ka itu mabur lah. Oh, aing bilang wah Dari ieu mah ngadeng Oh. jurik bae. Geus lah, dari dia ka darari sagala garandeng bae. Geus aing kayak marang dah heula. Tuan bae dibere nyusu. Duaan. Bisa bae. Plek we. Sabisan bae. Itu kumaha ieu, Col? Aing kayak kumbah heula lah. Aing pang bisa naik. Geus geura ka itu kumbah. Naik dia. Ka dieu. Aing balik. Lah mumpung si Ocol keur kukumbah. Aing balik bae lah. Ocol kan susah. Oke, bulian bae. Itu di bulian, dia bulian deui. Aduh, pusing aing. Woi, woi. Mana budak? Ih. Nyaho. Eh, sorangan mah main HP bae ieu. Aing kumaha keur telepon anjing kabogoh kangen. Sira naik, naik tak kopi nanti. Rokok. Hampura ya aing teu boga rokok jeung kopi sekalian. Sira Sabeli, hampura ya. Aduh, mumpung keraya. Aing lanjutin deh, sira jam we. Kemana eta nu ngising can balik-balik bae nya? Yuyuk ya. Ayo, mangga, mangga. Ura ya. Eh, anak mata lieur ya. Mun kunaon di blok 2 rareueuh. Anakna tadi ceurik wae yang nyusu cenah mah. Eta si eta kuplek ka mana deui? Kuplek nyusul meureun beuki nyusu. Kan bae deui tinggalin tentang keur susah ieu hirup. Eh, dia tuh nginah ngepel, nginah balik dia. Iya. Geura-geura balik, pusing aing keur ngising ngeunah ngeunah. Setot. Kayak aing ngopi heula. Urang kumaha ieu sorangan bae buru. Aing lanjut deui, ih ka balolat aing keur ngeunah-ngeunah. Ih, suwe dasar. Dia nginah ngepel lu gendong dia. Ah, jadi amat tuh dia. Ya, ampura ya. Kayak penting urang ngopi deui. Lanjut aing kan. Sorangan bae. Eh, jadi sorangan bae aing tentang balik susah. Di kota budak bae teu narima aing susah. Bangsat doang. Geus balik aing lah. Pusing-pusing. Ih, sampah loba amat ieu. Rek sasapulan lah. Ih, ieu hareudang aat, nyaman sendal leungit, HP teh gableg, cadah doangan. Ih, eta aya cai. Lah aing mumpung otak aing paranas ieu, si beungeut heula lah. Dah, basihan buuk. Ih, ieu cai. Dah aing ambuan heula. Minum heula. Ngeunah, ngeunah. Dah. Ih, adem. Beuh. Beuh. Ngeunah. Wuh. Ih, gak ada be ieu otak aing. Gak ada adem. Di si beungitan. Lah aing. Mak, Naon? Sendal aing leungit. Di mana? Di masjid. Keur naon jeung dia di masjid? Salat Idul Adha. Dulu aing teu make sendal, nyeker dong kotok. Atuh dia mah beungeut ge dong kotak ieu. Asal we mama. Laju mah geus can ngagarongna. Enggak, Ceng. Tenang bae HP mah. Mana HP na? Iya, jeung Aceng HP na we. Gagah lain. Gagah. Eh, mantap. Hebat. Geus geura ka ditu, main game sapuasna, Ceng. Oh, geus. Eh, anak bahagia, indung ge bahagia. Geus ka ditu, ditu, ditu. Naon ieu? HP keluaran baru gitu ya. Ih, cobalah dulu hareup heula. Astagfirullahaladzim. HP naon ieu? Wah, main ngoloan aing bae. Ih. Ieu mah bisana main Barbie doang. Cadah doangan. Lah mesti bawe. Ikan mau lebaran enak ka batur aing. Bukan bae mana duit. Assalamualaikum, Bro. Waalaikumsalam. Kerengan embe, emang masih zaman? Masih lah. Mending urang nang duit bae ke budak. Gaskeun. Dia kait dia. Hei, Dus. Ayo budak kota tuh. Oh, itu. Oh, kurang penta duitna beo. Ayo. Bukan menang THR. Heeh. Beli beli sendal. Penta duit. Yuk, sendal aing dasar mas walau. Maling. Maling di. Masih ya, ayo lah, gaskeun. Wah! Astagfirullahaladzim, dia ngagetan aing dia. Weh, mana bae. Merenung dia ganggu aing bae. Eh, aya meureun saeutik mah THR yo. Gua kemarin balik nyampe ka dieu susah, dia mah teh teh kena aing lah, pusing. Buka sendal karunya. Yo, beli-beli sendal Aing kami. dia sendal ya kerek dia na bapak aing goblok. Biasa bae sih dia ngomongna. Nyaho tah. Tuh son sia teh. Gayangan gitu Etik 2000 2000. Ieu malak ye, sia ka aing. Heeh. Gan, gan sia. Duit aing. Duit aing ya. Oh, aing teh boga duit sakieu aduh. Sia. Duaan ya nya, gope-gope. Astagfirullahaladzim. Jangan jangan lah. Geus lah ayo nanjak deui lah. Bego dia. Eta budak. Oh, leuleus-leuleusna sakali. Padahal ku aing kamari geus dibere duit. Tangkilang aing di kota merih-merih ge ku aing dibere duit. Tapi hatena teu leuleus-leuleus, dirokiahan kena mah ku aing bangsat doang. Kumaha ya aing? Ya susah ya di lembur deui lah. Paling ka kota bae nya. Berangkat aing lah, pusing. Eh, hare amat ya lembur. Apa kuburan yuk? Masih lebaran nih padahal mah yuk. Ah, ngapon sembe lah. Aing keur maraban saha deui nu nelepon. Aing ngeganggu bae. Eh, ya si Otoy. Halo Toy. Halo, Be. Di mana? Geus ka dieu bae yo, aing di Panglong. Oh, Panglong. Orang ngopi ayo. Ayo yuk. Tangguannya. Oke, oke. Oke, sip. Hei, Be. Ya, ka mana bae kumaha yuk? Be, Mang, Be. Eh, Be. Oi. Ayo sih, Be. Be, oi. Hoi, Toy. Yo, di dieu yo. Tulang beuheung aing gade ge teu kadeuleu-deuleu acan. Lur. Ih, pohara aing disaruakeun jeung kotok. Suanta sorangan gitu. Nek naon ieu ka dieu? Ya, sareng ngopi ayo. Ih, ngopi di mana? Atau di pos lah, piraku di dieu. Ih, jadi Oh, mau iya. ngopi aja huut. Yuk, Yuk lah. ayo. Titin, mana yo teh rokok yo? Tuh tembe diburi. Weh, bae tembe. Ih. Saya teh Toy. Bangke eta mah. Bangke, bangke. Anjing bangke. Keliling. Serang boga hutang meureun nya. Wih, lalawara bae hutang saperak gitu boga urang mah. Kan ieu teh saha ieu? Mau. Woi, kunaon teh? Anjing dia. Soalnya ngomong bangke aing saha nu ngomong bangke. Ayo. Ya, Ocol. Bro. Wih, Col, nah kemana geus rapi? Aing berangkat. Pusing aing libur lah. Pusing kunaon jing? Wah, ngecengan bae kan aing. Berangkat aja. Saha jeung nu ngecengan? Loba tuh gak kebur aing. Gua parusi lah, libur lah sareng we. Balikan amat. Hei. Pak. Apa ini ngopi lah yo? Ngopi ngopi lah yo. Rokok, aing berangkat jam terbangnya jadi telat pokoknya mah. Ya, Oke, hati-hati. sukses. Sukses. Yo. Oi bro, Weh, Cil. ayo duit. Ayolah. Tapi yo, teu mawa cash yo, Cil. Ini mah kudu diguntingan lah duitna. Eta duit tak gambaran sih. Duit, kan sultan mah bebas, coy. Coba ayo, ayo Yo. cokot. Ayo. Eh, Diajak ulah yuk. sudah lah, cuma miskin. Lah. Kumaha ya di dieu sorangan bae dah. Sing. Balik bae gitu ya aing. Jadi pos rarehe dong kuburan baru. Balik lah aing.